Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng ka Gusti Allah Anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna, nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareun salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargida, oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in al-mukarramun para alimil ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, wabil khusus di tengah-tengah orang aya Kiai sepuh, Kiai Haji Uding Surdi. Make Surdin teh. Oge Kiai Haji Nasuha, Kiai Haji Basri, Kiai Haji Pepen. Jeung kiai-kiai nu sejena anu mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus pisan keluarga duka dulur urang, kawau urang, tetangga urang anu tos ka ma'ruf ku urang sadayana. Di tengah-tengah nangaranan teh aya luka di jero hate. Tapi eta mah sekedar kemanusiaan. Urang doakeun mudah-mudahan bapakna ieu budak Haji Jazuli dibere tawakal ka Gusti Allah, dibere sabar, dibere aya deui nu ngurusan. Ngurusan nyana jeung nu ngurusan orok penting. Oge ka Kiai Haji Oji
Gurah oj sarua mudah-mudahan anu ngurusan deui. Ya Allah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Padahal wasim kuring tetejanji ite mun sehat insyaallah, mun teu sehat mah bawa moal. Tadi geus bebeja ka adik ulah haji mu ka haji moal ka ditu mun tariris ye ye cek cenah jeh bae masalahna lamun kula teu ka dieu nyana pan. Jadi sebenarnya make jas ge lain gaya ite tiris barang datang ka dieu hareda. Si eta mah lain deui make jas ge eta mah mung plapek blet teu puguh. Ya Allah ya Rabb. Tapi nu jelas geus aya titis tulis ti azali malam ieu urang kumpul di dia dalam rangka hiji ngabesuk ka almarhumah nunggis balik ke lembur asli na. Dua walimatu tasmiah nunga berleg gitu tadi ayy biasa nama anu babarengan teh nyundatan biasa nama hita dan masal. Ieu mah memberi nama masal. Oh masalah. Masya Allah. Tapi tadi bisikan Nurah Oji menyentuh hati. Ya menyentuh. Begitu kula nanya sabara tahun almarhumah ngisi ieu. Cek manehna boa sataun, boa dua tahun. Cek nyana dunia tah. Cek roji kakula tadi. Dunianya karak angus ditinggal. Aduh, si eling ya gitu atuh. Atuh nyana nu ngomong kakula tadi. Masya Allah, Masya Allah. Termasuk nyana meren. Maksudnya ieu imah ditinggalkeun aing geus ditinggalkeun. Tenang rah. Aya keneh Haji Maman jeung Haji Ian. Ya Allah ya Rabb, masyaallah. Dunia emang geus kitu. Dunia geus kitu. Lamun urang nyaritakeun seputar ajal atuh rupa-rupa. Aya anugeri di rumah sakit Lila incuna geus menta cai deui supaya bapak kolotna. Siapa cageur ka ditu bapak kolot cenah ieu geus teu inget danaon lah kiai lamun deuk diberesan beresan cek nyana mah aing malakal maot meureun. Tah tapi ternyata cageur deui. Aya anu cager jag-jag waringkas babaturan kula Haji Mamin atuh sehat jatas di Jakarta datang ka imah karak datang doang seperti etala loba anu lapor ka Simkuring sehat jag-jag tapi langsung ninggalkeun dunia. Siap teu siap maut bakal datang. Daek teu daek maut tetep bakal datang bae. Urusan maut memerenanan geus pada apa? Rahasia datangna tapi jelas jeung yakin bakal datang pasti yes. Tapi nu dipikiran ge ieu sabada maot
Etalah numanta kurang daek para ruasa geti tanggal hiji haji eta teh meureun inget ka paeh meureun nya. Kurang dia kan paruasa kabeh. Awas ya lamun teu burut ta. Tai nya kolot dan teu puasa. Wah, masyaallah. Deuk iraha babalik deuk si budaknya. Ta. Nu mantak urang sering maca Quran teh meureun inget ka ditu. Mantak urang daek ge meureun jariah inget ka ditu. Mantak daek ge meureun urang sedekah ka fakir miskin. Zakat meureun inget ka ditu teteh. Ya Allah, ya Rob, mun teu inget ka ditu mah jemul daek. Tapi lamun ditingali ku urang di daerah urang mah asana ka sorga kabeh. Potonganana bangsa potongan sorga paling ge 2 3 4 5 nu ka neraka nu jelas mudah-mudahan urang kebehat dihampura dosa aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala ye almarhumah malam ia hadir di tengah-tengah orang neuleukeun ka urang geus beda alam. Orang teu paham naon rahasiana imah nu sakieu megahna nyanana keur sehat haju betah. Tapi aya rahasia Allah nu urang teu apa. Baheula aya hiji jelema ngaranna Bahlul. Bahlul teh wali Allah ngan bertingkah edan. Teu nyangka manehanna wali sebab bertingkahna edan. Aya jelema anu bertingkahna kiai tapi edan beneran. Aya. Ya geus karasa kanyana beblon nya. Atuh tenang we heulanan. Ya Allah. Aya wali bertingkah edan. Aya kiai edan beneran nya mah. Nah, ieu Bahlul lantaran bertingkah edan atuh tara aya nu mireung kana edan ngaranna ge. Satu ketika manehanna dibere lapar. Lapar. Teu aya dahareun, teu aya irungan, lapar sapoe, dua poe, tilu poe. Iblis datang. Cak iblis teh Bahlul. Aing neulisia kalaparan kitu. Tuh. Imah itu megah, mewah. Di jerona aya tangkal buah. Keur buah. Bahkan lamun bisa asup ka imahna loba dahareun. Enggeus cak iblis teh asup ka jero. Cak Bahlul teh tuk mah asup aja pagerna geluhur. Pagerna geluhur. Naik tuh masalah, naik. Enggeus pokona mah. Eueuh di jalan ku ari mah jamaneh mah dagang hese teu boga modal. Di imah eueuh dahareun. Eueuh deui iwal tita di jero imah eta mah loba dahareun deuk buah ka ambalaya naik geura ge. Hayu. Jeuk Bahlul bener oge nya. Ih, Jeuk Bahlul atuh pan eta meureun doraka. Tobat. Tobat ka Allah. Deui Allah mah Ghafurur Rahim. Jeh, geus ulah sieun-sieun pokona mah naik paling dahar tobat. Percis kos orang etek. Blon orang etek.
etek rimpak bangsa kararitu etek enggak sikap pokoknya Allahumma ghafurur rahim mun dibacakeun ku Nurul Huda mah tadi ghafurur rahim sikap tobat gampang yang Gusti mah bener oge jaga Bahlul teh nya ya oke lah naik Bahlul plek buah harum manis gede waduh mantap cekene naiknya nah. Bismillahirrahmanirrahim malingnya bismillah atau tanyakan ke orang etek ke malingnya bismillahnya nah. Orang etek batupan Islam dek maling dek mabok bismillah tarolong. Nah akhirnya naik kebeneran buah naraga geplukan lupuka imah Huda aduh cek balul tukulau naraga bener baik barang ditempok woy saya tenung ala buah cicing baik di balul jelem mata saya di dulu ya sia turun sia awas sama itu turun sia Bahlul edan sia maling buah yes dilaporkan gue sia ke polisi bener baik dilaporkan ke polisi laporkan ke polisi tewak ke polisi akhirnya di sel di polsek diberedahar diberenginu cek Bahlul rahasia Allah aing keur lapar maling benang goreng dahareun di polsek maha suci Allah Gusti alhamdulillah atuh dibere di polsek dahar minum cek Bahlul kula sok ngaroko bos cek polisi ngaroko sia sembarangan saya aya be teu bisa gitu teu sempurna ceknya sia Bahlul atuh ngaranna geuna edan dibere oge tapi ku polisi teu bontot-bontot ge dibere urut polisi setengah tah sia hayang-hayang teuing mah rokoknya bener segar Allah mah tebubudakeun aing lapar segana horenganan di dieu rezeki aing rokok terus barang datang ka isuk cek polisi Bahlul dengan motif naon maneh maling buah lillahi ta'ala kaula lapar bisa berapa yang mana lapar tilu saya saksina beh hari cerita saksi dengan kula wani sumpah wallahi kula maling teh lantaran igis tilu poin tilu penting teka asupan dahar lapar bohong sia kajian kukumaha ge. Das, naik ieu perbal. Maneh datang dilajut Polres. Jejak Bahlul karugi-rugi. Kan meureun polisi nahan teh hayang duit. Hayang kitu dibayar. Kula deuk mayar make naon? Rugi. Nahan kula mah rugi. Sebab naon? Saayaan awak kula. Kan polisi malah mau nahan teh sebenarnya malah indek nahan jelema lain sakali dia lain sakali dia lain sia seuri pos polisi sia maksudna mah lain eta lain terus paham lah kabehan kan nah guys jadi sapenting dia tuh sia nya ulah dilanjutkeun
Polisi ge mikiran naon alaeun atuh. Naon alaeun. Nya lah ngadoa balul. Ya Allah ya Rob, minta dibukakeun hate polisi supaya eta polisi teh nemah bahwa kula maling teh ieu dengan latar belakang motifna lapar. Doa wali atuh eta si polisi teh ya, si polisi ngimpi. Barang ngimpi ngimpi kiamat, barang ngimpi kiamat nya da deuk dikanarakakeun. Ai prak ditulungan aku balu. Pak, mau ke mana? Saya mau ke neraka. Emang kenapa? Ih, pokoknya mah banyak lah masalah permasalahannya, udah enggak usah tahu dah kamu. Emang ini penyakitnya apa? Kok pas sampai ke neraka? Udahlah katanya. Saya minta tolong. Tenang, Cik Bahlul. Kamu tidak akan masuk neraka. Insya Allah saya selamatkan. Asal saya selamatkan. Pak hudangnya. Ngimpinah hudang. Iya aing ka neraka deuk disalametkeun ku Bahlul asal Bahlul salametkeun. Langsung isukna, Bahlul. Sia keluar, guys. Aman geus ya. Atau tuh bisa kitu Cik Bahlul, iya naon heula basalahna. Kok bisa jadi kaluarkeun? Geus kaluar ulah macam-macam. Cek Balul ngimpinya kok sia nyaho sih wali mah kos gitu teh boro-boro naon ka impian ge nyaho. Masya Allah, panari ieu mah boro-boro ka ngimpi ka nyana ge teu nyaho, ka awak sorangan teu nyaho. Masya Allah, ditanya anak sabaraha mang Haji, ke sabaraha anaknya sabaraha, pak anak tatangga ka bawa beres sih ya. Nah keluar, begitu keluar kaget anu buahna di paling tean lelebah lul geus keluar deh. Ah dasar polisi asal kurang bae ku skill menyak aing kudu sogok deui bae mah polisi baheula kuari mun itu. Bahula atau mau jung bahula atau mau di Irak, jadi dia malu parah lah. Itu bahula di Irak itu orang yang Irak Bahlul. Bula bahula siar aja yang rawaji ka Bahlul, kabehan. Ayah makom nama kom waliullah Bahlul. Dah begitu telila. Iya pamajikan lu di paling buah nate mau. Masya Allah, kesimpulan ana teka urusan bebah lul teh urusan kasusnya na akhirnya ngurusan maut pamajikan nu di paling buah. Tahlil pas tahlil kapat puluhna Bahlul diondang nu edan atawa teu diondang datang sorangan teu geran nu edan. Akhirnya datang gadijangan para alimah para ulama di Irak tetap menghargai Bahlul sebab di kalangan masyarakat nyana di edan-edan tapi di kalangan ulama mah justru dihargai jeung diagungkeun. Seperti etalah Bahlul. Sebab ayat tanda-tanda keistimewaan jelema kajeng teuing bertingkah edan di deuleu panonna, di deuleu gerakna ayat tanda. Kajeng teuing Haji Pendi ngaku kiai. Atu ayat tanda kan? Sakali tukang karung goni bae. Sanajan nyana kartu namana Kiai Haji Supendi AF ahli ruhani waliullah be murigak bulu aing mah. Ya maningan dirantai kurang bener teh. Atuh aya tanda moal kacolongan
jelema anu wali di lain-lain seri. Atuh sabodoh jeung. Aing urusanna jeung Allah. Mantak bertingkah teu kaharti. Jelema anu ngangsong-ngangsong diri ngiai-ngiai ari lain malain bae. Jelema bertampilna tampil prima di hebat-hebat segi zohirna ku ahlina mah kanyahoan kataker kajen kukumaha ge kitulah Allah nyieun hamba anu cerdas. Setiap saat aya hamba anu dicerdaskeun ku Allah jang pengamanan dunia. Mungkin sekupna kabupaten atau provinsi, setiap saat Allah selalu nyieun hamba na seperti itu. Tapi dirahasiakeun ku Gusti Allah, hamba eta mah sok cicing disabodoan. Kasimpulanana mah bahlul teh ilu tahlil. Akhirna titah ngadoanya na. Kaget masyarakat bahlul nu edan titah ngadoa. Nung titah ngadoana kiai gede. Ah, cek masyarakat kasalahan tamah kajeng kumaha ge. Manya nu edan titah ngadoa. Nu edan titah ngadoa. Bahlul tetep langsung ngadoa ge lalagaan. Ngadoana lalagaan. Nu boga imah merengken bae. Goblog. Waing kamari di kapolsekeun. Kumari cita ngadoa. Aing bingung geus si Bahlul. Aduh bisa kaluar bae deuih. Isi sanu ngaluarkeunana ceuk kitu ieu. Padahal mah ieu teh can wayah kaluar kok geus bisa kaluar kieu. Masyaallah, polisi ge polisi cium tangan ka Bahlul anu ngimpi teh. Eta nu boga imah kaget, mah polisi cium tangan heran aing mah. Masya Allah. Ayeuna Bahlul ngadoa, memeh ngadoa, nyana ngomong. Cik Bahlul teh dulur-dulur. Aya hadis Kangjeng Nabi dibaca ku nyana hadisna. Begitu dibaca hadisna, karaget kabeh ge pase maca hadis. Ya Allah. Ya. Nyaritakeun hisab, nyaritakeun mizan, nyaritakeun siratal mustaqim. Nyaritakeun surga jeung neraka. Eta Bahlul capetan luar biasa. Masya Allah. Akhirna cik Bahlul teki mana nomboga imahna kade tudaikun numantak gledaikun manjana urusannya jeng polsek dan beres sial cacakil nanti sahadu ditak kadie si jelema goblok tapi tetepnya kadie cik diok gede ente kantinya honcek ngana pemajikan iya maut rahasia nanaon teu nyaho kan cicing bae. Sia kunaon cicing bae atuh. Heuh kitu. Nyana mah inget urusanna maling buah kan. Kula sok nyaritakeun soal maling buah. Aing mah maling buah ge eta mah terdorong ku lapar. Jelema maling lantaran lapar bebeneran laparna dihampura ku Gusti Allah. Nah, asana urang di maraling kabeh. Asana ya. Tapi asal bener laparna. Lamun maling bener-bener lapar eueuh jualeun. Hayu harta teu boga bener-bener lapar. Maling mah salah. Komo kana sugih mah. Kana sugih aja teu ngazakat anggap nyokot zakatna. Lamun nu sugih da teu ngazakat. Eta Bahlul nyaritakeun ye. Geus, soal maling buah cek nyana bila perlu diganti insyaallah diganti ngan kula mah disiksa ku Gusti Allah sebab boga dalil di hareupeun Allah
dalilna lantaran lapar. Geus, moal kudu disiksa. Kula bendek nanya bae, pamajikan ente kuari geus sabar poe? Geus 40 sekian. Hayang neuleuh pamajikan teu? Ngahuleng nya. Hayang neuleuh pamajikan teu? Atuh hayang sekian. Bareng sia. Bareng. Beda. Barang beunta pamajikanna ka deuleuh. Ya Allah. Eta dibukakeun ku Ki Bahlul teh. Bareng. Aja bentak ketemu pamajikan anak. Ya Allah, pamajikan anak teger ayah di sorga. Wah, ker senang. Nyana kan kaget. Akhirnya kikiran baik tak pamajikan anak. Kadiu, cina kadiu, cak pamajikan. Hai kadiu, hai kadiu, hai kadiu, cak nyana hai kadiu, baik kadiu. Cak itu kadiu, cak itu kadiu. Kaget, cina. Tinggal jamaah baik kaget. Eta si edan. Jeung nu edan mah edan kabeh. Horeng teu meunang ngahiji jeung nu edan. Tah nya, urang ieu lamun ngahiji jeung Ki Haji Hasan Basri pasti bisa ngadoa. Jeung Ki Uding pasti bisa ngadoa. Bangsa jeung ieu. Dah. Tadi kukulat tita antapikulin pan. Ya, Maji. Sekal sapeker antapikulin. Imbung ge. Ih, ya. Hayu antapi. Imbung. Hayu sok hayu kukul sok terjelan bae. Tapi kulin bari nu kata fi kulin jamil merengket jana embung merengket jana tersinggung tersinggung tebecus itu tadi teruskeun ku kula masyaallah bo ai mamaca ai marhaba sok bener giliran ditita mah teu daek teu becus etalah jelema sok teh kos kitu. Nah, ieu kaget kabeh jamaah teh lantaran kikieuan horenganan eukeur gugupan itu kadieu ieu kadieu akhirna cakena teh ngomong kieu bae hayang geura pae cakena hayang geura pae emang kunaon cak masyarakat teh hayang geura pae hayang geura nuturkeun pamajikan jadi di surga atunya na di surga geus sia macan pugu ente geura teh kula geus diawean kieu. Ya Allah ya Rabb, luar biasa teh Bahlul mah bisa nempokeun ahli-ahli kubur. Apakah tempatnya di sorga apa tempat di neraka? Padahal bertingkah edan. Seperti etalah lumantak unggal kitab Bahlul di dongeng-dongeng. Sederet jeung para aulia-aulia Allah. Jeng Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani deretan ceritana. Jeng Sa'duddin. Jeng deretan para kutub-kutub aulia. Urang guari mah nyaritakeun wali. Teu bisa nyebutkeun wali tapi nyaritakeun khawarik-khawarikna para habaib loba. Anu kaimah bae ge. Gusti kudu disebutkeun lah pokona loba we. Kula ge ngarasa bunga masih kene loba habaib anu pohara kaistimewaanana bunga jasa hate teger nagara mantak cacak-cacak di Indonesia eueuh para aulia Allah geus kumaha meureun. Jakarta lamun eueuh wali-wali Allah geus kumaha meureun. Banten lamun eueuh wali-wali Allah wallahu a'lam. Secara nasional lamun eueuh kekasih Allah masyaallah. Tapi urang ningali di Amerika, ningali di Mesir, ningali di Cina, ningali di berbagai negara kalut. Di Indonesia mah tenang tentrem padahal hutang sabeulit hulu. Tapi tentrem. Ieu kan neangan tentrem hese. Ye, kubatur disebut krisis tapi dahareun hambalaya. Teu kadahar Haji Pedi mah geus nyangan plastik bae. Karena plastik. Itu jana mah tolol. Ngariung babacaan teu sabaraha ai berkat hayang gede. Ya Allah, ya Rabb. Nah, mana krisis tadi urang? Ayo coba dahareun luar biasa inumeun pohara. Kemudian masjid mararewah imah oh basalah jangan niat ibadah. Hayu
persatuan masyarakat jeung masyarakat, persatuan masyarakat jeung ulama, persatuan masyarakat jeung pemerintah, persatuan masyarakat jeung polisi jeung TNI di Indonesia moal aya nu ngabanding. Istimewa di Indonesia mah polisi nu mantak bertahan ge di Pasar Kemis, asal geus cici di Pasar Kemis embung dipindahkeun ka mamana. Ngeunaheun ceuk di Pasar Kemis mah masyaallah, beuh pohar hayang naon atuh di Pasar Kemis. Komo jahe mah ambalaya. Ambalaya. Heh, komo nu pendek mah loba. Tuh kan, nah hayang naon? Nu hese ge persatuanan. Iye. Di Indonesia khususna, umumna khususna daerah Banten. Ya Allah ya Rabbi. Sampaikan ke orang perhiangan, para hiangan Bandung, Ciamis, Tasik, ningali sikap-sikap orang Tangerang, Serang, Pandeglang, nyana gideg kataji cenah di ditu mah. Sehingga henteu seperti di daerah wetan, ke Jawa Tengah, ulah boga dulur kan di Jogja. Sok dongeng bae Jogja mah seperti kitulah, kitu-kitu-kitu. Tapi di Tangerang berbeda di Tangerang. Nah iya persatuanan anu hebat di urang. Persatuan masyarakat jeung masyarakat, persatuan murid jeung guru, persatuan masyarakat jeung kiai jeung pemerintah. Atuh salah saeutik bae di urang mah diampura. Lamun cara di wetan, wah lurah geus diganyang. Tapi di urang mah loba hampura. Ambalayah mantan-mantan lurah nu saralah. Tapi di urang mah biasa bae. Geus beres diampura deui. Eta hese taneangan kos kitu tah. Geus lurah di urang kan kasalahanna sabeuheum sebenerna. Jeung masyarakat. Atuh aya aturan ngajual tanah encan dibayarkeun ku lurah. Di ditu tah mah di Lampung. Atuh KTP nama urang dieu ja. Tapi dihampura bae eta hese tah neangan pangampura kitu. Teruskeun ku urang gedekeun hampura. Ulayana naon sebab hirup mal kebel urang bakal berhadapan jeung malakal maut kebelah dituna jeung munkar nakir kebelah dituna jeung surga jeung neraka. Gede hampura insyaallah urang mah nu bakal dihampura. Nah ialah bahlul bisa nempokeun alam itu. Geus puguh Tuan Syekh mah, Tuan Syekh Abdul Qadir pohara guruna. Saha coba guru Tuan Syekh Abdul Qadir sok mamaca si Yahyo, cepat. Lain sombong, omongkeun. Maca angka. Kiai Hamad Dabas. Ingat. Nah, tuh, bener cenah bener-bener. Atuh geus diomongkeun bae karak. Nah guruna waktu keur hirup ngadidik Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kudisa sirruh, satu ketika pernah dicobakan ku guruna. Tuan Syekh teh begitu keur berangkat jeung santri-santrina jeung guruna Hamadu Dabas, na eta teh pernah dijorongkeun kali begitu dijorogen jeh atuh Tuan Syekh Abdul Qadir kan geus sakti, begitu dijorogen terus dikali nyana silat ye kelem teu kaluhur teu di luhur cai. Engke sagedeung kan aya kali, coba ku aing sia jorogen sia ku aing tinggal sebuah nama. Oh salah Tuan Syekh. Eda seri kan guruna. Waduh bener berarti kesebat. Tuh masalah. Cerita eta geus eueuh masalah. Akhirna maot takan guruna. Begitu maot ziarah Tuan Syekh ka makum. Begitu ziarah Tuan Syekh teh kungsi kieu belila. Dek aya setengah jam. Nah ulang
Geus tambah urusan Tuhan sih. Ngan ditanya Tuhan sih, aya naon sih eta ngahuleng lilaki? Kula nyaba ka alam barzah. Beuh. Batur mah bisa nyaba kitu nya. Zarah teh bisa haju supe nyaba ka alam itu. Haji Pendi ge pernah Pak. Zarah ka kuburan ceuringna. Masya Allah. Datang ka kadeuleuna khusyuk ceurik lain lalagaan. Ditanyakan ku anakna, "Bah, Zarah sampai nangis begitu emang kenapa?" "Bukan apa-apa, Abah minta info, enggak dikasih-kasih." Tolol Zarah teh pas gitu. Blon. Aduh, pernah dikasih sekali enggak tembus. Wah, ngajeroan jelema ieu pas. Nah, batur mah Zarah teh kos gitu, kos kuliah diajak Zarah, wah biblut bi, nangtung bae kieu. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Udah. Zarah sih kos gitu. Geus siap kula mun babacaan naon yang bakal dibaca geus disiapkeun. Henteu. Langsung we nangtung. Iya iya. Iya. Geus beres. Entar ka jepene sok nurutan. Namun Zarah teh oh iya. Oh iya. Iya iya iya. Iya. Sebelum siapa? Tapi kukula kan ditanya, "Din, kenapa sih itu begitu?" Ceritakan kunyana, anu, ya Allah, luhur, batur seperti eta. Guys, loba lain eta bae, anu pernah kealaman kukula, sababaraha, guru, termasuk Habib lain eta bae. Nah, itu aset ya, nyaritakan bahwa nyana kapangih jeung guruna. Begitu kapangih jeung guruna, guruna teh Masya Allah Karim, indah, aya dina ridho Allah, ngan leungeuna kempleng. Leungeun kempleng. Guru Tuhan Syekh ditanya ku Tuhan Syekh teh, "Aya ta leungeun kempleng teh bisa nyekel gelas. Jadi mun nginum, mun ngadahar naon make nu kenca, nu katuh teu bisa. Mama, kunaon eta?" "Hampura, Mama." Lain masalah hampura emang kunaon? Coba hampurakeun heula mun geus dihampurakeun Mama nek carita." "Iya tuh dihampura aja kula mah teu ngarasa boga salah jeung Mama teu ngarasa boga salah ka kula, kula geus ngahampura jasa. Tapi Allah kan lain kudu aya ikrar heula. Geus dihampura Mama. Begitu dihampura langsung cagah. Masyaallah. Ke, eta naon dosa naon? Dosa waktu Mama nyobaan jeung ngajorogkeun ka kali. Eta sakitu doang di akhirat diperhitungkan. Atau kamu iya supak-sepak segala mah. Geus. Pokona ieu mah memeh ka surga pasti ka neraka heula. Atuh sukuna pake yepak, leungeuna pake nyabok. Ah, geus pokona mah teu kudu ka batur. Jana mah geus incu ge cat, cat. Incu ge datang ka kapan matinya kakek ya. Tah, ieu geus carita. Sing hade leungeun horeng Masya Allah Karim. Sing hade suku Masya Allah Manggero. Pernah nyepak tante? Nah. Sing hade nyepak diganjar sote lamun nyepak musuh dalam rangka perang. Nyabok urang di rangka perang diganjar ku Gusti Allah. Bahkan ngabuluh lain hiji, dua, tilu, sepuluh, makin loba nu kurang dibuluh, makin luhur derajat kurang di medan laga. Hari kerkieu mah tuh langsung cobak cabok. Sieu mah aduh. Geus sia teu minta hampura heula kana pernah dicabok. Awas ya. Di akhirat geus ulah hayang wau jeung aing sia. Asa hebat dina di dunia. Awas. Tah, ieu guruna bae nyoba can minta hampura ngajorogkeun di akhirat kempleng. Ya Allah ya Rabbi Gusti Allah nu agung. Ieu mangan sakadar gambaran akhirat. Sakitu bae ge eta ahli thariqah. Bari nyoba ka murid, muridna geus eueuh masalah sama sekali. Tetapi begitu nulusup Tuan Syekh Abdul Qadir, ceurik Tuan Syekh Abdul Qadir ge, "Ya Allah ya Rabbi, kulana eueuh masalah tapi tetep dibasalahkeun kudu ikrar ngahampura.
lantaran naon hak Adam, hakullah mah musamah hampang, tapi hak Adami musaha berat. Urang kungsi ngatak eta hak Adami sing hade, kungsi nyiwit sing hade, kungsi nampiling, kungsi nyepak sing hade. Mumpung hirup kedeh urang kedeh teangan nu pernah kurang ditampiling, teangan nu pernah kurang disepak, mentah hampura. Awas yang ngaji pendek ka aing geus bebeja sia. Pernah nyepak cok nyono dotong ka jelema teh nyeureun teangan eta jelema. Ye atuh kok mau main bola mah nyamain bola na judi. Aku janda bloon teu coba. Aduh ya Allah ya Rabbi, mumpung hirup kene. Iyalah Bahlul ngagambarkeun seorang wanita anu mau tadi begitu diteliti ternyata horenganan maut nasi awewe teh maut syahid. Maut syahid teh aya syahid di dunia, aya syahid di akhirat, aya syahid di dunia wal akhirah. Anjang mun urang dongeng tentang syahid, jelema anu ngalahirkeun maut syahid, jelema nu ragrag tatangkalan atawa ti kendaraan dan lain sebagainya syahid. Jeung loba-loba deui. Na yeulah bagja almarhumah urang sedih. Numantak seorang habaib datang ka kaula. Ngusapan kieu bari cerik jeung bari rimbasa. Kenapa sih Bib? Ieu mah habibna habib hebat. Kenapa sih Bib? Pakai apa namanya kelihatan sedih. Bukan apa-apa, kalau ente meninggal ente mah enak. Saya ini yang ditinggal sakit. Wah bisa aja Habib. Maksudnya sekiranya ahli-ahli Allah mah kalau meninggal dia mah ketawa. Tapi ini yang ditinggal, ya masyarakat, ya murid, ya umat dan lain sebagainya, kemana akan mencari perlindungan? Eta Habib sampai karim bahasa gitu. Itu untuk orang lain Bib, saya waktu orang biasa-biasa aja. Ya ngobrol-ngobrol-ngobrol. Nah, ini gambaran nu maot kadang ku urang disedihan padahal nyana keur seserian. Hari itu banyak nama keur ngeunaheun aya dina ridho Allah. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Jelas. Eta mah nu maot ngeunaheun, lamun sia maot kulama-kulama deuk nanya bae ka urang dieu yeuhnya. Kira-kira Bun Haji Pendik maot kira-kira sorga apa neraka ulah ngebong toh ya saya neraka aja berarti lo pekasalahan aja nya bener aja. Aduh mana parah ini pasti jeung urang dia loba loba lo ayo keur cerita lalagaan Haji gerba beneran apa gitu. Nah iyalah Bahlul seorang waliullah bisa nempokin gitu kene Tuhan Syekh Abdul Qadir bisa nempok ke alam itu. Eta gambaran-gambaran ahli Allah mantak almarhum abah we lamun mantas nyalaten kiai atau tokoh masyarakat isukna suki beta ngobrol jengkula bagus cerita mang anu maot. Bagus dah mentasnya dengan kiai. Bagus teh jeneng kiai, masya Allah. Kula sok kiai, nyaho bagus di mana sih? Heh penasaran kan? Ate abah bisa ngabaguskan gitu. Satu ketika deh tas nyalatin seseorang, isukna teta. Karunya itu jenengnya, aduh, sah keluarganya supaya dipidiahan lo loba. Kuna nih mbah, tempat di bagus. Sering abah teh ngomong kos gitu. Karena orang sepatan mah akhirnya panggilkan anaknya pidihan abah nu loba geus sing paham sianya akhirnya dipidihan. Sering tak abah ngomong gitu. Akhirnya kula nanya bah hayang nyahokeun kos gitu sing kosku mah bari cak abah ya baca teh surat ieu surat ieu surat ieu baca tetep teu daekeun ka urang mah. Tah gitu ya aya parantina kan syarat-syarat nulis tetep kudu ikhlas jeung make persyaratan-persyaratan takarrubna mantep
Seperti etalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tina dua tokoh wali nuku pula diceritakan jang nasehat ka urang. Hati-hati segede guru tuan syekh ngajorogkeun bari jeung nyoba, tapi di akhirat tetep eta teh jadi permasalahan. Introspeksi diri urang, leungeun urang, suku urang anu pernah menzolimi batur, mumpung aya kesempatan keneh urang tobat ka Gusti Allah. Nya, urang doakeun almarhumah anu geus aya di alam barzah, nu insyaallah anjeunna mah senang insyaallah. Mudah-mudahan dihampura sakabeh dosa. Dilegakeun tur dicangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu ditinggalkeunana mudah-mudahan dibere sabar, dibere tawakal, dibere percaya diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun ieu ge dulur urang.